Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Klasifikasi pewaris Al-Quran. Konotasi warisan, tekanan warisan di kalangan umum biasanya yang berkaitan dengan harta, seperti halnya pengertian ahli waris ialah mereka yang berhak mendapatkan harta peninggalan mayit. Tetapi dalam Al-Quran ternyata yang dianggap warisan itu bukan hanya harta, tapi Quran itu sendiri dianggap sebagai warisan. Jantan kecap warisan di orang mah biasa tekanana karena harta, gedong balong imah sawah warisan. Maneh namun lobanya warisanana itu berarti warisan harta. Tapi ternyata di Al-Quran oge sunnah teh sebagai warisan. Dawuh Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, summa awrasna al-kitaba alladzina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairat biidznillah dzalika huwal fadlul kabir. Kemudian kitab itu Al-Quran kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami. Lalu di antara mereka ada yang menganiaya dirinya sendiri, dolimun li nafsih, dan di antara mereka ada yang pertengahan, muqtasid, dan di antara mereka ada pula yang lebih dahulu berbuat kebaikan dengan izin Allah, atau berlomba dalam berbuat kebaikan dengan izin Allah. Yang demikian itu adalah karunia yang amat besar. Dina ayat ieu diuningakeun ka hiji, tuluy kami ngawariskeun Alkitab Al-Quran ka hamba-hamba pilihan kami. Berarti Quran teh dianggap sebagai warisan. Nganti antara hamba kami aya nu dolim kana dirina, aya nu pertengahan, aya nu berlomba dina kebaikan dengan izin Allah. Dalikul fadlul kabir teh karunia nu ageng pisan. Tangeunaan Quran sebagai warisan. Maka tangtos bae ku disebat warisan seueur kaitanana henteu summa a'toina tapi summa aurosna, tuluy kami ngawariskeun. Upami Nabi ngawariskeun hormat 10 ton wae, 100 ton dugi ke urang moalnya. Ngawariskeun onta 100 onta, 1000 onta moal dugi ka urang. Nya Nabi ngawariskeun teh Al-Quran sareng sunnah dugi ka urang tos 1400 masih aya keneh tah warisan Al-Quran sareng sunnah
benten sareng warisan harta nya aya anu dolim kana dirina, aya nu pertengahan, anu berlomba dina kebaikan kalian izin Allah. Eta rupi-rupi pewaris Al-Qur'an. Dalam ayat tersebut Allah menyatakan bahwa kitab Al-Qur'an itu adalah warisan yang Allah wariskan kepada hamba-hambanya. Dengan ungkapan warisan maka mengandung makna yang lebih dalam, yaitu kaiji umat Islam adalah merasa bangga dengan mendapatkan warisan Al-Qur'an, seperti halnya mereka bangga mendapatkan warisan harta. Mun Quran dianggap warisan, kudu nama umat Islam ngarasa bangga kuboga warisan Al-Quran ngarupikeun podoman hirup keur manusia. Siga jelema nu menang warisan aduh bangga budak kenehnya geus beunghar da eta menang warisan ti bapana atuh. Eta bangga ku menang warisan harta. Samihana umat Islam sing bangga ku boga warisan Quran teh. Batur mah masih kene neangan konsep resep kumaha ngabina umat teh. Tah umat Islam geus siap Al-Qur'an. Kalian geus berhasil di zaman Nabi, ternyata umat jadi saroleh ku Al-Qur'an teh. Hiji kudu ngaraos bangga. Dua, bagaimana kudu ngaraos tinggalin, mantunya kudu ngaraos tinggalin. Mun urang tidak menguasai Al-Quran, komo mereka tafsirna, macana ge can lancar, terjemahna ge teu apal, kudu ngaraos fakir, kudu ngaraos miskin, lamun macana wae can bisa. Nya alhamdulillah di urang mah. Tapi umat Islam teh dacan sadayana biasa maca Al-Quran. Seueur keneh umat Islam nu can bisa maca Al-Quran. Sigana 40% mah aya sim goreng ngecek di pengajian aya nu can bisa maca Al-Quran. Kantos dipoeun di Garut ngabina pangaosan ugu bangsa intelek wungkul. Aipek tadi terus Al-Quran beluh lalu mencetak tantiasa maos lagi lucu di Garut mereka sebut dia can bisa maca atau karena ikro heula mapai heula karena ikro sudah bukan can bisa maca Al-Quran tapi di Urakomo di Garut mah komo di Nusanesma di luar Jawa seueur keneh nu can mengenal huruf Al-Quran komo ka pedalaman mah. Dua, umat Islam dituntut untuk dapat mewariskan kembali Al-Quran kepada anak dan cucunya, ialah generasi pelanjut berikutnya. Mun urang bangga ku boga warisan, oge urang ge sing bangga bisa ngawariskeun Al-Quran ka anak incu urang katurunan urang. Ayeuna mah aya rama nama ajengan jungkur. Putrana kur jadi santri urangnya atawa ajengan biasa. Incuna kur semut daek sholat. Kadituna duh loba nu kitu teh ayeuna mah eta palawaris sadayana. Aya putra ulama menjadi dokter. Seueur aya dokter putrana jadi ulama langkanya langka. Putra ulama mah loba menjadi dokter. Tapi putra dokter mah langka menjadi ulama.
Teta pelawiri saya berarti si kumai ngawariskeun Al-Quran jeung sunnah ka generasi berikutnya. Umat Islam dituntut untuk mengetahui batas-batas agamanya sesuai petunjuk Al-Quran. Mun orang kenging warisan kebon sawah eta teh lain menang meuli urang, menang meuli kolot urang, memeh digarap teh kudu apal heula di mana watesna, di kolon ti wetana, ti kana bisi kebon tanah urang digarap ku batur atau urang ngagarap tanah nu batur. Kudu apal batas-batasna. Samihana mun Al-Quran sebagai warisan tang tuwe urang kudu apa nu mana ieu batas-batas agama Allah teh. Di Al-Quran sutrakeun tilka hududullah, eta batas-batas agama Allah teh. Jangan sampai bercampur aduk, tidak dapat memisahkan mana agama, mana budaya, mana ayat, mana filsafat, mana wahyu, mana ro'yu, mana hadis Nabi, mana tradisi. Urang teh loba nu pabelit keneh teh. Campur aduk mana ieu teh agama budaya ieu teh eta palawargi sadayana. Umat Islam sekaligus dituntut harus mengetahui isi kandungan Al-Quran, seperti halnya yang mendapatkan warisan kebun, mengetahui tanaman apa yang ada di dalamnya. Mun urang kenging warisan wajar, sabar hiji tangkal buahna, tangkal putihna, tangkal kalapana. Urang ge kenging warisan Al-Quran, tangtu saya kudu apa? Taunya isina Quran teh kudu apa? Bab naon ye isi kandunganana. Di urang pakene nu pabeuli. Komo aya nu kitu mah ana Yasin we. Nu maot Yasinkeun, nu gering Yasin, hayang payu dagang Yasin, segala ku Yasin we. Keur naon ieu Yasin teh? Eta palauri sadayana. Umat Islam dituntut untuk bertanggung jawab memelihara dan menjaga warisan agamanya dari gangguan orang yang menghancurkan Islam, seperti halnya yang mendapatkan warisan harta akan bertanggung jawab terhadap harta warisan dan kemungkinan gugatan dari orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Tadi orang ge eta rupina kumaha ye tanggung jawab kana Al-Qur'an teh siku batur diganggu ieu palawari saleana. Kadang-kadang di urang teh musabakoh nama digugurukeun, musabakoh tilawatil Quran. Quran nama tong diamalkeun. Nah hanya dimusabahkeun mun rame. Jadi program nasional diterjemahkeun masihna teh ulah komo diterangkeun, komo dilaksanakeun mah jadi curiga. Eta berarti itu ukuran di urang mah karena Al-Qur'an. Kadang-kadang hanya terbatas pemerintah mah ngapalkeun pengarti isi jeung hati kandungan Al-Quran sebagai pedoman hidup mah. Dalam ayat tersebut juga Allah menyatakan klasifikasi pewaris Al-Quran, yaitu hiji ayanu pewaris Quran teh kategorina dolimun linapsi, dolim karena dirina. Dolim terhadap dirinya ialah mereka yang acuh tak acuh terhadap agama
KTP-nya Islam, tapi dia tidak dapat menjaga citra dan nama baik Islam. Ia sering melanggar aturan-aturan Islam dan tidak melaksanakan sepenuhnya ketentuan-ketentuan Islam. Ibnu Katsir dalam tafsirnya menjelaskan bahwa dolim nafsih itu ialah nukumah nudolim benar diri nate. Sik Imam Ibnu Katsir mah tah ciri nama al-muparritu pipi lil wajibat al-murtakibu libadil muharramat. Nudolim kana limah nu ya orang yang lalai dalam melaksanakan sebagian kewajiban dan kadang melakukan sebagian yang diharamkan. Nu lalawara keneh ngalakukeun kewajiban, asa teu dosa ninggalkeun kewajiban, kurang serius ngalakukan kewajiban, oge al-murtakibu libadil muharramat anu sok ngalaksanakeun keneh hal-hal anu diharamkeun. Teh kategori dolimun li nafsih, teu konsisten kana agamana, masih lalawara ngalakukeun kewajiban, salatna, zakat, infakna, masih ludeung keneh ngalakukeun paharaman-paharaman. Dua, muqtasid ialah yang pertengahan, lalai tidak, tetapi serius pun tidak. Ibnu Katsir mendefinisikannya dengan nukumaha nu muqtasid teh al-muaddi lil wajibat at-tariku lil muharramat wa qad yatruku ba'dal mustahabat. Muqtasid teh nyaeta anu geus ngalakukeun kewajiban, anu geus siap ninggalkeun paharaman, dan kadang-kadang ninggalkeun hal-hal anu sunnat. Qad yatruku ba'dal mustahabat, kadang ninggalkeun hal-hal anu sunnat. Salat nu fardu 5 waktu tara ditinggalkeun, saum tapi kadang-kadang ninggalkeun hal-hal anu sunnat. Ukuranana urang masa ge untungnya daek salat batur makomo tara pisan tuh kalinya beureung ukurna teh untung sakege urang mah daek salat eta palawargi sadayana. Lamun ngukur ka batur tuh siga batur atuh eta mah meureuh pantes we anak ulama anak kiai urang mah dawuh turunan atuh ti dituna sok jadi alasan merentah teh. Jadi anu masih wani ninggalkeun pasunatan ke kaetan anu muqtasid nu pertengahan. Ilu sabikum bil khairat nu berlomba dina kebaikan ialah yang berlomba dalam melaksanakan kebaikan, ia dapat memanfaatkan semua peluang dan kesempatan untuk beramal soleh. Menurut Ibnu Katsir, mereka itu ialah al-failu lil wajibat wal mustahabat, at-tariku lil muharramat wal makruhat wa ba'dul mubahat. Sabiqul khairat mah nu berlomba dina kebaikan. Hiji cirina nu ngalakukeun kewajiban sepenuhna, oge anu sunat ge tara dikantunkeun, geus ninggalkeun paharaman, oge nu makruh ge ditinggalkeun, bahkan sebagian nu mubah ge teu kena-kena mubah tapi dipilihan. Eta benten anu sabiqum bil khairat mah.
Demikian klasifikasi pewaris Al-Quran. Kita tidak dapat menutup mata. Kenyataannya masih banyak umat Islam yang dolimun li nafsih, bahkan mungkin masih mayoritas. Dan sedikit sekali umat Islam yang sabiqum bil khairat, bahkan juga yang muktasid. Jadi bagaimana mungkin Islam dirasakan sebagai rahmatan lil alamin jika kondisi umat Islam masih banyak yang dolimun li nafsih. Kondisi ini menuntut bahwa masih diperlukan pembenahan, pembinaan, dan bimbingan agar umat Islam dapat meningkatkan kesadaran beragamanya, siap untuk membela dan memperjuangkan Islam di muka bumi ini. Ukuran kondisi umat Islam Indonesia seberapa jutanya, Pak, 120 juta gitu, 80 juta langsung umat Islam, umat Islam ngancik penginten dina jumlah umat Islam Indonesia diurang sabaraha persen anu sabiqum bil khairat berlomba dina kebaikan. Moal 10% maksudnya, moal 10%, duka 5% ge nu berlomba dina kebaikan. Bahkan jadi dalil di urang mah tuh tinggal siga batur atau getol atau pantas we manehna mah getol ge da teu boga urusan, teu boga anak, masih ada siga urang loba urusan lain hayang nyusul deui. Batur pinter pantas we teu da anak kiai eta mah hayang meureunna eta dina harta mah cara aya turunannya itu bukan pantas we da turunan beunghar, berusaha we sekuat tenaga hayang meureunna siga batur teh. Tah kadang-kadang dina agama mah panginten kurang, biasa ditinggali we dina salat, dina Jumat, dina infak, dina sedekah, dan masih kirang kene. Ngan aya nu model teh nah ari kana hajinya, haji mah berlomba. Maksudna handeueul lamun waiting list dina haji, handeueul hayang mah tahun ieu, tahun hareup ya walimatan noim handeueul. Sok sering waiting list dina salat, seringnya waiting list dina salat mah salat duhur jam 1, jam 2 waiting list we dina salat mah. Dina haji mun hayang tahun ieu daftar ayeuna hayang ini ayeuna dina haji mah. Di kadang-kadang dina salat mah henteu eta palaurisanna ukuran di urang sabiqum bil khairat berlomba dalam kebaikan. Di zaman para sahabat tak aya semangat berlomba dalam kebaikan teh. Abu Bakar sareng Umar terase berlomba sieun ieu kasusul hayang nyusul Bakar tarima eleh we cenah ka Abu Bakar mah. Eta semangat berlomba kuat di zaman para sahabat mah. Naon maksudna mun dibandingkeun mah sareng sakola. Anu sakola teh nya meureun sami aya anu dolimun li nafsi, aya anu muktasid, aya anu sabiqum bil khairat. Aya nu sakola asal we, asal irit sakola ngapalkeun teu rajin,
nyatang tuh hasil lagi kurang merenang kan bersemat naik merenang kurpunten genat dah kurang serius merenang diajarna tadi anu bener-bener takun diajar nama tapi kamu nang ranking hiji wae mun dia bener kum laut tete mun di sakola lamun tadi disebutkeun summa aurosna tuluy kami ngawariskeun sami warisan oge mun aya merenang kebon lega jadi diurus digarap sahayuna sarekna jukut ke jemrung ke digemuk ke di kumaha cek batur lebarnya ya kebon mun kurang mah digarap bener-bener eta bener anu dolimun nafsih boga warisan kebon dipelakan ngan ngurusna teu serius ngagemukna ngurusna nyemprotna hasilna tang tukuran merenang datang jenis ge geus untung sakitu mah muktasin perhatian muktasin mun dinatani asa pare we nu pokok asa pare jagung kacang nu pokok teu hayang merenang melak anu naon tanaman nanti anu sanes nama teu hayang melak cau melak buah nangka pokokna we wungkul mun di sawah mun saminya kitu eta nu muktasin mah nu pokokna ari nu sabi kumaha sorot mah hayang sagala hasil geus puguh nu pokokna berenang melak meureun naon parena melak meureun kacang panjangna melak laukna hayang hasilna rada mundal eta perhatian di urang karena agama tos sapertos kitu kirang sesena kana dolimun di nafsi jumlah nama umat Islam teh mayoritas ngan mayoritasna dolimun di nafsi lain mayoritas mun muktasi di merenang leuwih mengakur mengakur menu asal-asalan eta ukuran di urang kantun beureun kumaha ieu ningkatkeunana nya berenang kami sung disinggung nyata beureun tugas para ulama para dai cik kumaha ningkatkeun keimanan katawan keseriusan anu diajar di kalangan urang eta panginten eta hubungan sinareng tugas para ulama sing goreng kamari ulama teh ibarat uyah na nagara cek Al-Ghazali ya ma'syarul qura ya milhal bilad he para ulama he uyah na nagara berarti sarian jeung teu sarian napasakan teh tah tergantung uyah nyamel alan kacang nyayur teh diuyahan moal sarian teh diuyahan mah lamun hiji kampung hiji kota nagara eueuh ulama berarti teu uyahan komo nu curiga ka ulama leuwih teu uyahan benernya jika nu digaji wae ulama teh digaji henteu dibantu henteu dicuriga deui teh aduh leuwih komo nu kitu mah cik mana jasa para ulama teh tah nyadarkeun ibadah haji nyadarkeun zakat infak sedekah salat sok iwati ajaran Islam nu ngajarkeun ngabimbing soleh umat mah cik atuh ulamana tong dicuriga beureun ieu teu ngembangkeun agama teh eta ukuran di urang di ulama ibarat uyah na nagara ngan sawangsulna ulama lagi kudu sadar we keun beda uyah mah murah
dina pasakan tahu tempe maka tingali ulah nama teka tingali. Aya ulama nu menang penghargaan can ayanya, ulama teladan can aya dipanggil ke mana, can aya pedagang bernuluh loban sebutin teladan, ulama macan aya nu menang penghargaan sapertos kitu. Keun bae teu sirik ulama mana boga keyakinan watarjuna minallahi ma la yarjun, keun bae da boga harapan di Allah andal nu teu jadi harapan pikeun maranehanana. Maranehna mun ngarepkeun dunia unggul tu ulama ngarepkeun ke berenang imbalan ti Allah di akhirat. Eta rupina gambaranana. Ukuran jasa para ulama. Hanya kitu deui ulama na di urang teh rupa-rupa kene campur kene benernya ulama nate. Aya ka Quran Sunnah mah galak. Aya ka Nasrani mah henteu nya. Nah itu ka Nasrani teu ka urang Islam deui galak. Aya gitu. Eta mah ukuran meureun di urang teh acan semaan antara eta. Nulis ulama kumaha al ulama alif lam ain lam mim alif hamzah ulama kitu nulis ulama. Dina Al-Qur'an mah benten al ulama teh alif lam ain lam mim waw terus waw teh hamzah di luhurna tuluy alif tungtungna. Nah apa bedanya nulis ulama dina Al-Qur'an mah kitu inna ma yasyallah min ibadil ulama nyeratna teh kitu teh siga penulisan anu baku dina Al-Qur'an mah kanu ngantos yen ulama teh sembarang ulama tapi man husyar rahman nusieun ku Allah inna ma yasyallah sasa nusieun ku Allah al ulama para ulama eta pina nu mawi dibentenkeun nyerat lagi benten kriteria ulama. Bahasa Arabna sarjana naon ulama deui. Aya dina Quran ittafaqo ulama Amerika wal ini aya ulama sarjana eta malin ulama sebutna teh ulama deui. Eta pelaur sadayana hiji dua keutamaan mempelajari Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah kalamullah atau wahyu Allah yang diturunkan untuk mengangkat harkat dan martabat manusia, mengeluarkan dari alam kegelapan kepada alam yang terang benderang, penuh cahaya. Adalah satu keniscayaan setiap orang Islam tertarik untuk mempelajari Al-Quran untuk dijadikan pedoman dalam kehidupannya. Al-Quran dan hadis banyak menyinggung tentang keharusan dan keutamaan membaca Al-Quran di antaranya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahum ghafurun syakur. Sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah dan mendirikan sholat dan menafkahkan sebagian dari rezeki yang kami anugerahkan kepada mereka dengan diam-diam dan terang-terangan
Mereka itu mengharapkan perniagaan yang tidak akan merugi, agar Allah menyempurnakan kepada mereka pahala mereka dan menambah kepada mereka dari karunia-Nya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha bersyukur. Dina ayat ieu diuningakeun jama-jama anu rajin maca Al-Qur'an oge ngadegeun salat nginpakeun sebagian hartana boh secara sembunyi sirron boh terang-terangan teu naon eta ngaharepkeun tijaratan tabur perdagangan nu moal rugi. Maksana jeung Allah mah moal rugi dagang jeung Allah mah liwafiyahum ujurahum Allah bakal nyampurnakeun pahalana jeung nambahkeun karunia Allah teh gopurun syakur nya lautan hampura nya syakur maha berterima kasih. Maksudna lain urang wae nu kudu syukur teh geuningan Allah ge syakurun maha bersyukur. Maksana kumaha Allah teh kacila ngahargaan kan pagablian manusia tong nu gede nu leutik ge dihargaan kalau dicatat Allah teh syakur maha berterima kasih. Eta buktosna Allah gopurun syakur. Lain amal nu gede nu leutik ge dihargaan dicatat eta gopurun syakur. Dua, apala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqpaluha. Nah marena tara mikirkeun Al-Qur'an atau memang hatena tertutup. Nah tara mikirkeun Al-Qur'an memang hatena geus tertutup. Ternyata ilmu geus ngawitan seueur diakui yen ajaran Islam teh geuningan hade. Aya menemah suka ngobrol jeung ahli ekonomi geus tingkat internasional. Ternyata nu hade mah sistem ekonomi Islam. Teh guruna itu tuh saha Menteri Keuangan teh Sri Mulyani guruna eta teh. Tapi kuat keislamanana yen hukum ekonomi Islam nu paling hade mah. Nah cenah betul teu daek embung cenah jadi pejabat mah sok sieun hianat kana ilmu cenah. Jadi pejabat hianat kana ilmu mending kieu we cenah ngajar we. Eta berarti geus diakui. Teras deui bab tuangeun diakui ayeuna teh. Yen nya tunjuk Al-Qur'an teh seueur pisan. Ta eta pausarana kantos ajami nanaon tuluy ditegur ku urang Kristen ancen dinya teh aya tah ajaran ieu nisip cai ta eta gersok tuh teh ceuk urang Kristen eta teh ajaran paling hade jeung nisip cai kana irung teh eta teh tugeun kitu ge ku batur mah kapanggih jeung hade ajaran Islam teh segalana oge. An Utsman ti Utsman ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Panghadena ti antara marana anu diajar Al-Qur'an jeung ngajarkeun deui. Panghadena ti antara marana anu rajin diajar Al-Qur'an jeung rajin ngajarkeun Al-Qur'an. Jadi lain we rajin diajar tapi oge rajin ngajarkeun Al-Qur'an kanu sejen. An Abi Musa katampi ti Abi Musa ani Nabi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala
Masalul ladzi yaqra'ul Qur'an, contoh perumpamaan jama nusuk maca Al-Qur'an, kal utrujah, seperti buah utrujah, bukan naon utrujah tanya di urang mah, tokmuha toibun, rasana ngeuna, rihuha toibun, ambeuna seungit. Eta jama nu rajin maca Al-Qur'an mah siga buah utrujah cenah, rasa nangeuna ambeuna ge seungit. Awalnya jeruk itu nangka duren. Waladzi yaqra'ul Qur'an, jeung anu tara maca Al-Qur'an, katamroh, seperti tamroh, tok muhatoyibun, rasana makna, walarihala teu aya seungitna. Jelema maksudna umat Islam tekun ngalaksanakeun agamana tapi teu rajin maca Al-Qur'an, jiga korma cenah eta mah rasana mangeuna ngan teu seungit. Wa masalul fajiri, jeung perumpamaan zaman fajir anu durhaka, alladzi yaqra'ul Qur'an, nusuk maca Al-Qur'an, kama sali rawehana riwa toibun wa tuhamurrun, siga rawehana ambeuna seungit rasana pahit. Naonnya anu kitu diurang teu aya rupa hade tapi pahit. Anu koneng solusukan teh cara naon teh namina teh, aduh ade nama rupa seungi koneng rasana pahit, aya nu kitu teh bubuahan teh rasanya pahit. Wa masalul fajir, dan berumpamaan jama nu fajir, alladzi la yaqra'u nutara maca Al-Qur'an, kama salil handolah, siga buah handolah, tok muhamurun walariha laha, rasana pahit amunna oge aya bau meureunna. Nah kitu Nabi ngabanding-bandingna teh karena bubuahan, buahna hade rasana ngeuna, aya deui meureunna rupana hade ngan rasana meureun teu ngeuna. Bubuahan itu eta ukuran penting di urang. Terus an Aisyata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mahiru bil Qur'an ma'as saparoh al-kiro al-baroroh, walladzi yaqra'ul Qur'an wa yata'ta'u fihi wa huwa alaihi syakun lahu ajrun. Dawuh Nabi, al-mahiru bil Qur'an, anu mahir baca Al-Qur'anna hade ngeuna kupikeunana bakal dikumpulkeun mas saparoh al-kiram sareng malaikat-malaikat anu mulia al-bararo. Waladzi yaqra'ul Qur'an, jeung jalma nu sok maca Al-Qur'an, wa yata'u jeung aga eugeuk macana, dagdegdo gagego, wa walisakun manehna berat, kumaha dawuh Nabi, lahu ajron, eta meunang 2 ganjaran. Nah hanya model ku Nabi mata kalah dialigan kitu, anu hade bacaan Qur'anna pakubugo jeung para malaikat, gagego dagdegdo teu puguh panjang ponokna, sebenarnya moal boga dosa. Justru dawuh Nabi meunang 2 ganjaran. Urang mah dicarekan teh maca Quran gitu ku Nabi mah meunang 2 ganjaran.
cek komentar simpuring nah menang 2 ganjaran tidak macana bulak balik wae atuh wa minan nasi man yakulu palingan menang 2 ganjaran bulak balik wae macana ai batur sabalik wa minan nasi may yakulu amiyem wa ayo pantes menang 2 ganjaran da baca da bulak balik wae bener tanu kitu weekend bae bener dihargaan kene urabi nu maca kitu oge asal aya semangat bikin hayang maca Al-Qur'an jadi tong dicarekan keun banu kitu oge nah da moal bisa hayang alus sekaligus mah mun kudu bertahap aya anu teu bisa mahrajna siga urang aya teu bisa nyebutkeun za dal za teu bisa aya nu khutbah teh alhamdulillahilladzi hadda laguna tadiya nadana Allah atuh da urang Jawa teu bisa za haddana li hadda we meureunna keun bae lah nu kitu ge meureunna tuh tong digere-gere di zaman Nabi ge sami eta urusan maos Al-Qur'an an Abi Umamah Al-Bahili ti Abi Umamah Al-Bahili qala sami tu Rasulullah simkuring nguping Rasulullah yaqulu ngadawu dawuh Nabi iqraul Qur'an baca Al-Quran kumaraneh kabeh fa innahu maka istuna yati bakal datang yaumul qiyamah poe kiamat syafi'an mere syafaat kanu bogana iqraul Quran az-zahrawain baca Al-Quran az-zahrawain nu kata az-zahrawain teh Al-Baqarah jeung Ali Imran fa innahuma maka saestuna Baqarah jeung Ali Imran teh taktiani bakal datang duanana yaumul kiamati dina poe kiamat ka'annahuma saolah-olah duanana seolah-olah keduanya itu menjadi perisai dari api neraka ka'annahuma goma materni au kanama goya batani maksudna sok cenah baca ta surat Al-Baqarah jeung Ali Imran tayata tiartawis anjuran ti Nabi keterangan tersebut di atas menggugah setiap orang Islam untuk intensif membaca mengkaji dan mentadaburi isi dan kandungan Al-Quran, menjelaskan keutamaan belajar dan mengajarkan Al-Quran sekaligus menjanjikan jaminan yang akan diraih oleh pecinta Al-Quran, yaitu Al-Quran akan memberikan syafaat kepada para pembaca kelak di akhirat. Nanti pada saat setiap orang butuh syafaat dan pembelaan dengan terhindar dari siksa neraka. Nyai nangoitan terus dibudayakeun tahfidz Al-Quran. Kemudian terus ngaros bangga di Jakarta, naon namanya teh Tangerang. Di Jakarta, di Tangerang aya tahfidz Al-Quran. Kantos simkuring eta nu ngawisudana aya 80 urang mah nu diwisuda anu hafal 30 juz.
eta teh PD Persis teh. Persis mah teh acan berkembang, tapi tahfidz nama diminati tapi kayak nuti Amerika, nuti Jerman, di Belanda. Jadi sekalian libur 3 bulan di ditu mending cenah pakai tahfidz daratan tapi kayak begitu tak tadi Tangerang jeung si beureung herana teh aya 200 nama teh 200 peserta teh gratis bujang-bujang depenta bantuan nanti iuran supaya pendaftaran gitu gratis di mana ceng ieu bagi bisa ngagratiskeun 200 jelema aya we cenah usaha milikna cing atuh cenah moal cenah rezeki we mending kieu we cenah eta model bisa digratiskeun hampir 200 santri gratis teu aya nu mayar dan kudara cenah untung eta kalau ternyata aya we cenah milikna eta ayeuna seueur peminat-peminatna kapungkur mah di Persis teh terkenal Persis teh pidato na hade ceramah na hade an hajaga leuwih cenah maca Quran Fatihah ge salah 7 cenah hajaga cenah ayeuna mah tos kajawab ayeuna mah sabelum tahfidz Al-Quran tangtu jeung macana ge geus harade tajwidna ayeuna tos kawal di urang tos di Persis tos langkung 5 na tahfidz Al-Quran teh eta di Tangerang di Bandung mana kamari aya nu kasih kuring di Palembang nya eta di tes teh meuni barudak SD kene tes Mas Al-Baqarah kalebihanna teh naon ayat samemehna sanggeusna ayat kasabaraji jajaran sauri tapi ka apal jeung jajaranana teh jajaran kalima anu deui ka apal kumaha terjemahna apal eta tos ngawitan secara berkembang ayeuna mah dieun hal tahfidz Al-Qur'an nya sami di Cirebon benten aya nu ngaring tahfidz oge di Cikijing aya terus urang ngayakeun tahfidz Al-Qur'an targetna beureun hiji bentuknya diajar macana 2 tahfidna 3 tafhimna kenaon beurang apal bari teu ngarti mah jeung pahamna urang mah dugi kadinya jeung ngadakwahkeunana jeung sabarna tuh targetna teh seueur geuning jauh keneh di urang oge nya alhamdulillah itu ngawitan dirintis pikeun tahfidz teu aya kecurigaan kana tahfidz Al-Qur'an mah cek pareosna teu semana wae oge sok wae Persis mah menegai tahfidz Qur'an mah eta aya untungna teh nya Gusti bari disisipkeun jeung pikihna sisipkeun jeung pikihna oge ari tos kadinakeun mah teknisna tina tahfidz Al-Qur'an heula aya ngawitan eta pelaur sadayangan anu ngiring perlombaan dina TV di Payun ternyata santri Persis di warung Jambu Bogor can asup SD can lebat SD geus apal 20 juz can asup kakararek daftar ka SD ayeuna tos 24 ayeuna mung basa di TV mah kakara apal 20 juz ayeuna mah tos 24 can sanes kerap deui cenah taman eta teh Al-Qur'an langsung bisa nyaku barudak aya di teh maca kieu mah kirang lancar dan acara lancar nganalar mah lancar Putra Yadi alumni ti dieu nya ngabina di warung jamu ada putra ini terus dika
20 cek aya gini ti persis anu ieu anu bisa anu ngajurus kana tahfidz Al-Qur'an. Eta pausaha ngeunaan kumaha cara ngarangsang umat Islam sangkan aya semangat bikin diajar Al-Qur'an.